Aing si Porkas gila pisan nginjem duit teh. Tagih sugan geus bogaeun euy. Lah, aya Mang Dayat euy. Nagih kitu ka urang. Aduh, kumaha teuing aing teu boga duitna euy. Ampun. Kas, Hah? Cager Kas. Alhamdulillah cager, Mang. Rok calik. Kemana wae maneh Kas eh? Geus lila teu panggih. Aya we teh ka mana? Sugan teh maneh ka ditu naon teh usaha. Yo, teh ka mana? Aduh, Mang. Hayang nginum heula nya keudeung nya. Nginum. Nah, ngadagoan di dieu nya. Eh sok atuh. Ah, Jig. Duh, nasi kulkas teh teh lila-lila teuing kemana si kehed teh nya? Ih, dareuh. Aing. Duh, nah kemana si kulkas teh aing? Duh. Tukang gitu. Di kana ka tukang. Tuh, di rumah eueuh. Di bibir eueuh, nah ka mana si kehed teh nya? Goblok teh. Aduh. Duh, aing mau ada cicing wae atuh nya. Lah, da aing mah euweuh duitna ge. Hah, kumaha nya? Lah geus kapi-kapi we di dieu lah. Keun antep sing sapopoe nungguan sugan. Anjir, da di dieu si kulkas teh nya. Kehed teh lah. Ngomean motor cenah madang. Gas, Aduh, astagfirullahaladzim. Naon, Mang? Cenah rek kiih jeung madang maneh teh bagus di dieu. Ih, heueuh poho, Mang. Aing Teh, dago di ditu kesel. Aduh, maneh mah. Tas nginum ya teh heuh. Nah, ingat motor cing teh ka motor. Mandi we teh. Aing kesel di ditu ngadagoan. Terus beak udut terus beak kopi. Tuh, ya patukan curi ya, mah. Geus lah sanggeus ya, mah. Aduh, hampura heuh kapohoan teh teh, Mang. Eh, maneh mah aing nu dengkluk mah geus dengkluk. Eh, sugan kitu aya naon, Mang? Ye heuh aing aya perlu anu bareto teh. Oh, gitu, Mang. Eh, kira ya. Ini apa? Aduh. Halo, Bos. Oh. Cair, Bos. Hah, alhamdulillah tuh. Nu saem, Bos. Hah? Heeh, Bos. Oh, gitu. Ya, tenang lah, tenang, tenang. Jir, apa duit? Kade transferannya, Bos. Ya, ya, siap, siap. Nuhun, Bos. Yo, assalamualaikum. Aduh, Mang. Ieu hayang modal ieu. Eh, kaca heula nya ka ditu tuh. Milu aing. Ulah, Milu. laleur. Laleur jalan ge. Oh, bukan milu aing ah. Aing ulah teuing bismillah. Milu, milu bukan nama aing ah. Kan aing kesel di dieu mah. Karep teuing. Ah, aing nuturkeun kesel di imah sorangan. Aduh, aing itu Mang Dayat nyusul wae nya. Ah. Kas, Woi. Aing ngadagoan di dieu Kas. Di dieu ngadagoan. Karep teuing itu modal kagok. Heuh, dagoan di dieu lah, aing bari diuk. Itu Mang Dayat hayu we nyusulnya. Kabener-bener teuing aing. Aduh, bermodal-modal we muda. Ning lila-lila teuing modal teh Kas. Aing nuturkeun ka dieu Kas. Ya heula dagoan Mang kedeung deui. Aduh. Ieu mules ieu. Heuh, gatoh aing ngadagoan di dieu. Mang, atuh dirinya bau. Dah keun bae. Aing kalau karep teuing atuh. Duh, aing Mang Dayat kabener-bener teuing hayu anu nungguannya. Aduh, sepi modal lagi mah hayu anu nungguan. Aduh, kumaha tuh carana nya bae indit ieu. Duh. Duh, modal lila-lila teh si Porkas teh ieu teh. Nah modal hoe gitu. Yang modal besot ieu mah. Duh, si Porkas lila-lila teuing. Bau ieu mah si Porkas. Aduh, aing goblok ieu mah si Porkas bau. Kas! Ke mana? Aduh, kabener-bener teuing ngudag wae teh. Aduh, aing goblok si Porkas. Apalagi aing teh boga duit 50.000 di si Porkas. Anjir, teuing capena kehed teh. Aduh, aing. Moal jeung bayarna tuh ngomong ka aing ulah nyapekeun kieu nya. Aduh, si kehet, kehet. Bas, kunaon berlok? Demi konten, Mang. Kata-kata hari ini apa, Kas? Yang penting cuan, Mang. Wow. Ya, Mang, kasih mana? Di erek kadinya, erek ke sawah. Radio ke radio ngobrol. Heeh, sok atuh boga udut da. Oh, iya. Nah, eta mau mawa parang kitu, Mang? Heeh, Kas, aing erek nyangan galeng. Nyangan. Heeh. Mana lampuna? Mau nanyakeun lampu. Rek nyangan galeng teu kudu mawa lampu. Ji, napa ieu teh di kebon? Ai listrikna teh mana, Mang? Nah, nanyakeun listrik segala. Pan ieu teh jauh kana listrik nyangan jeung boboh lam teu mawa nyangan kumaha tuh, Mang? Ah, aing pusing ngobrol jeung ente mah. Nanyakeun segala rupa. Lah, aing geus aing indit lah nyaangan aing. Kada poho lampuna. Hah? Aduh, aing. Kunaon, Cek? Aduh, nyeri huntu teh aing. Ganjelan atuh. Ganjelan kunaon atuh teh tulungan ya aduh. Atawa wang cokel heueuh. Heeh, geus bae tulungan ya teh aduh teu kuat. Cicing aing dagoan heula rek nyokot, paragi nyokelna heueuh. Heeh, heeh teh. Aduh. Cip. Calangap, Cip. Leucing naon eta teh? Yang nyokel huntu. Aduh.